harita malih lokasi na di palih landeuh ceuk kamari asa alit patempatan teh jujur satu acan di lebetan teh asa badan si goreng lebih alit namun sok sanaos kitu tasakur binimat ka Allah subhanahu wa ta'ala sok sanaos ieu memang katawis teu acan rengseh lain ria tapi numawi kitu panginten hadirin sadayana samudaya majlis talib utamina kakersana pun guru pangintan satadina mah hoyong ngabagiakeun aparat tamu anu dongkapan ka ieu patempatan antos bulut-bulut paniatan hoyong ligih teh utamian tapi ternyata alhamdulillah etangan jiwa wakos kamari tahun 2020 dongkap ka ieu majlis talib nu posisi lokasina aya di Palembang 400 ayeuna tambih ternyata dina daftaran aya 600. Amin ya Allah ya Robbal. Yang insya Allah hari ini adalah acara paling utama dan pertama mulai diadakan salah satu pengajian yang biasa rutin dilaksanakan di desa kami, desa Mabarah. Sekarang bagian di dusun kami yaitu dusun Karangluhur yang insya Allah dengan adanya masjid baru kami dan temannya Di wujudnya.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lokasina di Palihlandeun ceuk kamari asa alit patempatan teh. Jujur satu acan di lebetan teh asa badang. Si goreng lebih alit kana teh. Namung sok sanaos kitu, tasakur binimat ka Allah Subhanahu wa taala. Sok sanaos ieu memang katawis teu acan rengseh. Lain pian tapi nu mawi kitu panginten hadirin sadayana samudaya Majlis Talib Utamina kakersana pun guru pangintan satadina mah hoyong ngabagiakeun ka para tamu anu dongkapan ka ieu patempatan antos bulut-bulut paniatan hoyong ligih teh utamian tapi ternyata alhamdulillah etangan jiwa wakos kamari tahun 2020 dongkap ka ieu Majlis Talib nu posisi lokasina aya di Palembang 400 ayeuna tambih ternyata dina daftaran aya 600. Amin ya Allah ya Robbal. Amin. Mangga bilih kepercanten mah di etang we kene. Kitu. Nah daripada ayeuna capek nyetang mending percaya we. Leres teh. Alhamdulillah. Salajengna shalawat diwahatur salam ka ulijingan mudah-mudahan sapaposna dilelehkeun ka junjungan urang sadayana yani baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tekantun ka kulawargina, sahabatna, tabiin tabiatna termasuk urang sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana kabalateran sapatu umat di mantena dijaga yaumil qiyamah. Amin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nadawidi antina jembar anwara. Nandagalih tina manah anu utama kaeta. Utami ngadeg nasib kuring dina kesempatan ieu lain kumulungkung gede irung kumelangkang gede tarang namunnya cepari posna katawel ku para panitia kasedek ku para ibu Majlis Talim penyenten tipalihan karang luhur nyusurun sim kuring kamu supados naon anu jenten pamaksadan kadugikan dina kesempatan ieu namun apunten anu kasuhun para ibu adik sadayana kobili dina ngadugikan hal ieu penyenten resak bahasana tepukuh entep seruhna cekobasan sepuh mengawur saturna apunten namun soksanaos kitu mangga para wargi samudayana supados dejanten panglepatan dina resang ieu geukeuh simkuring baitan kedah kadugikeun naon we diantawisna anu baris kadugikeun dina kesempatan ieu dina satu acana simkuring ngadugikeun
karena poin-poin acara aduh daya sanes anu dipayungkeun anu kusim kuring dipihormat tersanapun guru anti palihan pangarai anu kusim kuring dipihormat tersana pun buya oge sakali pengenten ketua BKMM terus mohon ketua majlis talim sekecamatan Panjalu pangetan gitu anu kusim kuring dihormat wabil umumnya oge kakersana paku alhamdulillah sareng ibuna pangetan oge sakali kita oge sepakat pangetan pemerintahan desa desa Mapara terutamina pangersa Kamustan Ori anu kusim kuring dihormat oge sejumlah samudayana hapunten anu kasuhun simkuring tetiasawi ngawicik hiji-hijina kayanin kusabab seurna umum nama pangintan mudah-mudahan urang sadayana kungalangkungan asbabiana tiasa hadir dina kesempatan ieu mugia sing janten saksi isuk pageto urang sadayana disurung ku malikatna rahmat Allah dijajakeun kana pintu surga na Allah amin amin ya Allah ya Rabbal amin ya Allah ya Rabbal. Mari salawat membaris kadugikeun ku bersama naik sari. Maka waktu sekali tepat kadugikeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Oh!
Allahumma salli wa sallim wajid wa barik ala Rasulillah wa ashabihi al-ahya ala Rasulillah wa ashabihi al-ahya. Insya Allah, laulal ulama,
wasoron nasukal bahail. Hei, lamun temah Allah para alimil ulama yakin ia manusia nu aya di dieu kabeh sifatna bakal seperti geun sato. Emang aya. Lain awal di karang luhur makum. Sahasa laki aja. Emon ngaranna. Oh, atus kumpus, mudah-mudahan kita di iman Islam. Ganti atuh Kang Emon atunya. Fisikawalan. Aya engkos di dieu aya. Mana engkos? Geus maot encan. Kamu kawalan atuh ari engkos mah. Aja, suami aja saha namina? Engkos. Nu mana engkos teh? Anu sebutkeun namina makrifat. Iya mah muala launan ngaji teh sabab waktuna ge ukur 10 menit. Umargi sakitu rek digancangkeun we. Bakat ning sono ka Ceuis di karang luhurnya. Aya di dieu pun bojo aya. Nah, jangan cemburu ya sayang. Suami berikan untuk suami berarti urang gesukuran kanu janten caroge. Gesukuran caroge, syukuran ka Gusti Allah. Bu, memeh ka Allah ka makhlukna. Kebetulan ieu mah sudah pernah dede, papa dede. Abdi teh asli mana memang karang luhur kada abdi karang luhur nu ngurus perpindahan aja ku Akesra. Kamari tahun 2021 pindah ke karang luhur, tapi tahun 2022 tahun depan insya Allah abdi asli kata si Geli. Jadi abdi teh putra anak bapak lurah Udin bu. Ibu tentu tinggal ibu. Mertua abdi Neng Maya ayak di canaku abdi kadia sing nyak seni bisik pada abdi pengawasan di Tasik naroskan ayo naroskan utami hari ujang ustaz tos nikah te acan. Ariku abdi di walerna mangga ari bade namina pasantren di Tasik abdi teu ucul sakumaha. Saha nu beunghar Allah. Matakna lamun teh mah aya santri nu maranan ulah sok dijebrodkeun pantote. Acara dari awal sampai akhir alhamdulillah aya dina kalancaran. Rupina di atas nami Simpuri selaku panata calon menerima pamit pada kami ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamu ada salah yang nama panitia untuk komunikasi Rupina dan sama siapa orang pak? Berapa? Gracias.